Sampurasun pamiarsa nu dipi asih ku Pangeran. Pribadios ngaraos bingah tiasa nepangan para wargi deui dina acara anu maneh nyaeta gentra kahuripan. Tos dua kali tepangan noron ngagunemkeun perkawis Gusti Yesus panghampura. Atu gentra kahuripan dina danget ieu seja ngagunemkeun kumaha ngalarapkeun hal panghampura eta. Namung sati acana mangga aya kidung rohani anu bade midang. Mangga wilujeng ngabandungan. Pemirsa pamugi tadi calung ti grup SMAK BPPK tiasa ngajantenkeun panglipur kalbu pangbeberahmana utapina tiasa ngajantenkeun berkah kanggo urang sadayana. Dina danget ieu tos hadir anu ngarojong tadi calung namung sate acana urang tepangan heula narasumber dina gentra kahuripan ieu. Haturan wilujeng sumping Pak Pur kumaha damang. Puji Gusti, sabalerna Ibu. Amin, puji Gusti. Anu tadi tos dicarioskeun, ya aya reng-rengan calung teh, dipalih dia heula, aya Neng Devi, oge Neng Selfie, oge ieu anu tos teu aneh deui, Abah Deni. Urang sami-sami ngagendemkeun, ah mangga. Pak Pur teh masih kena patarosan, Pak. Mangga. Patali sareng paguneman Gusti Pangampura. Mohon. Terus pisan yen jami atau napi jamaah, anu tos kenging panghampurana janten jamaah mantena. Terus. Tapi rupina henteu sadaya jamaah teh
hirup dina kasucian. Leres gitu tuh Pak? Leres pisan. Sanaos upami urang nalungtik piwulang Gusti Yesus Kristus. Gusti Yesus sanes ngahampura sarang henteu masihan piunjuk. Leres. Dina waktu Gusti Yesus ngahampura, Gusti Yesus masihan piunjuk supados kahirupan aranjeuna gumantung ka anjeuna. Leres. Nyaluyukeun kahirupanana sarang pangersa mantena. Cobi kira urang tinggal dina Yohanes, Injil Yohanes pasal 8, Yohanes 8 ayat anu ka-11. Yohanes 8 ayat 11. Kami oge moal ngahukum, saur Yesus. Jigera mulang, tapi ulah deui-deui nian dosa. Tah, gitu sanes. Kami moal ngahukum hartosna ngahampura. Masihan keneh lolongkerang ieu teh didugikeun ka hiji istri anu kacerek dina sareng kitu. Janten dijagrakeun di payunan Gusti Yesus Kristus supados dihukum ku Gusti Yesus, tapi saur Gusti Yesus dipasihan nolongkrang dihampura, namung aya pesen ti Gusti, jigra mulang, tapi ulah deui-deui nyieun dosa. Hartosna kangge salajengna ulah ngalalaworakeun eta panghampura, hirup dina kasucian. Nah, namung terus pisan seueur anu teu acan. Aku kumargi panginten teu acan ngartos ka hoyong Gusti. Sakedahna urang ngajenan panghampura ti Gusti, sakedahna urang nyumponan naon anu dipi ka hoyong ku Gusti, hirup dina ka sucian. Tah, sajabi kitu aya oge di jamaah nyaeta anu disebutkeun teh fungsi jamaah. Kaya naon hirup jantan ngahiji, jantan jamaah Gusti, supados silih elingan, silih emutan. Coba orang tinggal gara dina Ibrani, kitab Ibrani pasal nanu ka-10. Kitab Ibrani pasal nanu ka-10, coba pangaoskeun ayat 24 sareng ayat 25. Sing silih titenan, silih ajak nian kahadean, jeung nembongkeun kanyaah. Ulah bosen-bosen kumpulan, ulah cara anulian. Sabalikna, anggur sing silih ngagedekeun hate, sabab poe pisumpingeunana Gusti geus beuki deukeut. Tah kitu sanes. Aya pangemut yen dinten Gusti Yesus ngajanjikeun bakal sumping, tos langkung caket. Komode jaman kiwari kangge urang tos langkung caket deui. Kumargi kitu dina jamaah silih titenan. Hartosna aya perhatosan anu hiji sareng anu sanes. Kumargi sadayana tos disabeungkeut daunkeun janten wargi. Janten upami urang nitenan anu sanes, sanes urang ngiringan rojong atanapi ngiringan dina kahirupan anu sanes, tapi maksadna supados silih nyelingan. Kitu oge silih ajak nyieun kahadean. Nembongkeun kanya ah, kasih kedah dipintonkeun. Dina kumpulan ieu peryogi pisan supados ngageungkeun mana upami aya anu panginten masih keneh seueur gogoda dina kahirupanana, seueur tangtos panginten padamelanana, kumargi padamelanana patula patali sareng kahirupan masyarakat panginten aya oge tiasa kagoda, naha hoyong langkung enggal beunghar teh atanapi panginten naha kagoda kumargi seueur jalmi anu tiasa ditaksir atanapi naksir. Tah yeuh janten silih elingan, silih simbeuh, silih ngageungkeun mana, silih emutan supados dirojong ku doa, supados aranjeuna gumantung ka Gusti, nampi kakiatan ti Gusti, nampi kamampuan ti Gusti, supados urang hirup tetep dina kaayaan anu sae kangge kamuliaan Gusti. Ulah dugikeun ka urang ti gebrus deui kana dosa, kumari panggoda teh. Ieu diperyogikeun kahirupan silih rojong dina jamaah. Ka jamaahan. Kumaha geus disabengkeutkeun ku Gusti janten hiji warga. Warga jamaah Gusti. Kitu kan. Aduh, hatur nuhun pisan Pak Pur. Tapi Pak, naha jalmi anu hirup di zaman kiwari tiasa hirup dina kasucian? Ieu hiji patarosan anu mangrupi tiasa oge janten tiasa ngamotivasi urang. Gusti Yesus mika hoyong supados urang hirup dina kasucian. Namung
hipatarosa nah tiasa upami Gusti Yesus anu nyangga mungkin gitu upami pangandika Gusti negeskeun oge perkawis ieu tangtosna tiasa. Nah tiasana kumaha urang kada gumantung ka mantana cobi gara urang tinggal pangandika Gusti cobi urang buka dina hiji Yohanes. Hiji Yohanes pasal anu kahiji. Hiji Yohanes pasal kahiji cobi pangaoskeun ayat anu katujuh. Lamun hirup urang geus dinu caang sakumaha mantena anu jadi cahaya caang, eta ciri diri urang geus bersih tina dosa ku karana getih Yesus putrana, sarta bakal bisa hirup sabengkeut jeung pada batur. Tah, kitu sanes. Anu kahiji syaratna urang hirup dinu caang. Sahar caang teh Gusti Yesus kuanjeun. Hartosna urang kagungan hiji hubungan anu endah sareng Gusti Yesus Kristus. Urang manteng gumantung ka mantena. Upami urang hirup dina kaayaan kitu, saurna urang dibersihkeun, disucikeun. Jarang urang tiasa kagungan hiji hubungan anu endah sasami jalmi-jalmi anu sami-sami hirup dina kaayaan caang ieu. Janten ieu hal anu dipikahoyong ku Gusti. Pasal 2 ayat kahiji teraskeun. Anaking, Bapa nulis ieu teh rek ngelingan, aranjeun ulah milampah dosa. Tapi mun nepi ka milampah dosa bakal dibela ku Yesus Kristus anu berbudi kapayuneun anu jumeneng rama. Kahoyong Gusti supados urang ulah milampah dosa. Sanes, ulah milampah dosa. Nah, jaman kibari tiasa seorang tadi kan, matarosanana. Upami disanggamkeun dina pangandika Gusti ulah, ya kahoyong Gusti. Upami urang nyaketkeun diri hirup dinu caang tea, janten urang tiasa henteu milampah dosa. Namung upami urang dijadike disoledat, midamel dosa, saurna dina bagian B ayat kahiji tadi pasal kedua, tapi mun nepi kami lampah dosa, tah dia henteu dirancang urang nepi jadi ke milampah dosa, saurna aya juru syafaat. Nah saha juru syafaat teh Gusti Yesus. Nyaeta urang ngangkeun dosa kamantena nyuhunkeun deui kakiatan supados urang aya dina kasucian. Janten upami urang tijalike ulah ngageraskeun manah tapi angken sagala rupi dosa perdosa urang Gusti hampura tadi abdi parantos kabita janten abdi kagoda lajang milamal dosa atanapi nun Gusti abdi tadi ka sudut ku emosi nyukikeun ka ngambek ngisinkeun Gusti nganyanyeri batur hampura sim abdi. Kumargi dina ayat 8 pasal kahiji ayat 8 coy pangaoskeun. Sabalikna lamun ngakukeun dosa ka Allah, urang bakal dipaparin bukti tina hal janjina, nyaeta dihampura dosa jeung disucikeun tina sagala lampah urang anu salah. Tajanten upami urang tijalikeuh tadi engal-engal ngangkeun dosa ka mantena, ku mantena bakal dihampura lajang disucikeun deui. Pateka dan urang teu milamal dosa. Leres. Kumargi kahoyong Gusti ulah milamal dosa. Janten eta kada jantan pateka dan urang, tapi ulah kasingsieunan urang dina kahirupan. Hirup musir ka Gusti dina kaayaan normal sapertos anu sanes, namung aya emutan moal milamal dosa. Aya emutan ngahijikeun diri sareng kahoyong Gusti. Upami urang dugikeun ka tijalike aya keneh jalan kaluar nyaeta nyuhunkeun dihampura ngangkeun kapayuneun Gusti. Gusti anu bakal nyucikeun, bakal nang tayungan, bakal nuyun piraku urang teras-teras milamal dosa. Cobi ayeuna kieu we. Cobina secara praktisna pangitan ngaya bahasa dengan mah. Ayeuna urang kempel di dieu tos sababaraha menit sanes. Urang teu milamal dosa pangitan. Leres. Henteu ngemut dosa oge sanes. Tah ini tambihan upami tiasa 5 menit, 15 menit ge tiasa pangitan. Asal urang tetep nyaeta musir ka Gusti. Upami tiasa 15 menit, setengah jam tiasa. Tiasa setengah jam, sajam dia tiasa. Ditingkatkan dari tiasa sajam,
5 jam gitu ya asal. Upami orang yang mutras gitu, yen musir ka Gusti, nyuhunkeun kakiatan ti Gusti, tangtos urang tiasa cacap hirup dina kasucian. Kumargi upami dipikahoyong ku Gusti, sanes hal nu mustahil, tangtosna tiasa, tapi kedah gumantung ka anjeunna. Kitu gelis. Salarasna patalis sareng panghampura ieu, kumaha kahirupan jamaah Gusti ieu, Pak? Nah, dina kahirupan jamaah patali sareng panghampura Gusti tadi, anu kahiji urang kedah ngajenan panghampura Gusti. Ngajenan panghampura Gusti hartosna sapertosna dipi kahoyong ku Gusti Yesus Kristus kajalmi anu kacerek nyaeta jinah teh, saur Gusti ulah midamel dosa deui. Eta hartosna ngajenan panghampura ti Gusti. Sanaos Gusti sayagi janten juru safaah nyayagikeun panghampura dosa, tapi ulah henteu diajenan. Umi teu diajenan, teu nanaon cenah ke minimal dosa deui. Ge dihapunten deui. Gusti ge dihapunten deui. Upami kitu urang parantos henteu ngajenan, tiasa janten disebatkeun ngulinkeun Gusti. Contohna sapertos kieu nu gampil. Upami ibu nuju bebersih. Sasapu urang teh nyandak we penginten runtah sakeuleun mah. Bu, iya ta. Nah, terus di urang. Bu, iya ta. Kitu disapukeun deui. Lami-lami make. Hartosna teu ngajenan. Leres, sanes. Atanapi upami urang kagungan plester. Anu super hebat. Kagores, tempel, damang. Langsung damang. Piraku urang bari ngagores-goreskeun salira urang arah ditempel terus kumaha gaduh. Gaduh plaster hebat. Tah, juk syafaatna Gusti Yesus Kristus ieu mung kangge kaayaan darurat. Sanes janten ku urang dikapi di janten kaulinan. Saperti kumargi kahoyong Gusti supados urang henteu midamel dosa, supados urang henteu hirup dina dosa. Namung upami ti gebrus kana dosa aya juru syafaatna ta Gusti. Janten anu kahiji kangge kahirupan dina kajamaahan, urang kedah ngajenan pangapura ti Gusti. Anu kadua, upami aya warga jamaah anu ti gebrus kana dosa, dilarapkeun dina kahirupan jamaah, upami Gusti oge sayagi ngahampura, sayagi ngelingan, jamaah oge kedah kagungan kaagungan manah sapertos Gusti ngahampura eta warga jamaah, bina deui eta warga jamaah, ajak deui eta warga jamaah, tuyun deui eta warga jamaah, ulah dugikeun mane geus midamel dosa ubah bagianna ka dieu. Tah janten urang kagungan kedah kagungan manah anu ageung sapertos manah Gusti Yesus Kristus, tapi salajengna kedah ngelingan supados ulah minamal dosa deui. Janten dina kahirupan jamaah oge tiasa disebatkeun kedah aya dua pilar. Dua pilar anu tiasa ngadegkeun, anu tiasa nyehatkeun kahirupan jamaah. Pilar kahiji, nyaeta pilar kasucian. Urang kedah midamel kasucian, urang kedah ngalaksanakeun hirup anu suci, kumargi upami urang teu ngalaksanakeun hirup suci, jamaah moal tiasa masihan kasaksian anu endah. Dugikeun ka panginten henteu nyandak jalmi sanes atawi henteu ngajantenkeun jalmi sanes kataji. Upami henteu kataji, kumargi kahirupan teu leres di lebet jamaah, janten we kasaksian leungit. Pangaruh leungit. Tapi sajabi kitu, ieu pilar henteu cekap hiji. Kumari upami mung pilar kasucian hungkul tiasa janten, ge urang teh sapertos menara gading, sesah urang tiasa nyumponanana. Upami aya jalmi anu tigebrus kana dosa, usir. Terus sapertos janten eta menara gading. Anu tapi kedah aya pilar kadua. Pilar kadua panghampura. Saya ge ngahampura jalmi nu teh tigebrus kana dosa dihampura. Dituyun deui, dibimbing deui, dirojong, didoakeun, dipasihan supados manahna ageung jeung anjeunna tiasa. Tiasa nganyaran deui kahirupan, nganyaran deui sikep, ngamimitian deui ku niat anu sae. Tah, panghampura kedah dibuka, tapi kasucian oge kedah diadegkeun. Ieu dua pilar. Nembe jamaah tiasa sehat. Naon margina sehat? Ngamulyakeun Gusti kumaha dina kasucian.
anu ti gebrus karena dosa diagungkeun manah yen dipasihan lolongkrang kangge ngawitan deui kahirupan anu sae ya dilebet Gusti henteu langsung diusir atanapi dikapilainkeun kumaha disanggemkeun panginten ieu tos ngisinkeun tiasa janten ngisinkeun tapi kurang kadah dibuka pantau panghampura dibimbing deui dijejehkeun deui dirojong deui ku doa upami periyogi panginten aya anu ngarencangan supados ieu tiasa langkung kiat langkung kiat langkung kiat salajengna anjeunna oge tiasa nyumponan ka hoyong Gusti nyaeta hirup dina kasucian dua pilar ieu kada dijagi kumargi upami mung aya panghampura hungkul unggal waktos aya panghampura tapi henteu di jejehkeun supados hirup suci ieu gareja oge ngisinkeun Gusti kumargi Gusti mika hoyong supados kasucian oge ngadeg kitu gelis ke pa upami hal kasucian ieu ditegeskeun dina kahirupan jamaah pa tiasa oge ngalahirkeun hiji kamunapikan maksad sim kuring teh pa janten si jamaah teh karaos katangen suci nyamunikeun dosa-dosana pami kitu kumaha pa tiasa janten segala rupi perkawis tiasa wae aya anu ngamanfaatkeun. Nah, eta maksudna. Mohon. Panginten di hiji jamaah negeskeun kasucian supados sarana hirup suci, supados anjeunna oge tiasa kaangken. Mohon. Janten kaangken di jamaah ngiring suci padahal anjeunna nyamunikeun hal-hal dosa teh. Tiasa wae dipayuneun jamaah. Sae, padahal saluarinana abon. Tiasa janten dina dinten minggon, dina waktos babaktos, panginten anjeuna bageur, anjeuna somea. Pangsucina. Tapi dina padamelan sadi dinten, panginten ka karyawana galakna luar biasa, panginten tiasa meres oge. Eta panginten hiji kamunafikan. Tangtos ieu mangrupi perkawis anu henteu sae. Leres. Gusti mika hoyong umatna leres hirup dina kasucian. Tapi kasucian anu dipika hoyong, kasucian anu leres-leres. Sanes kasucian anu mindingan dosa. Eta anu disebat ka munafikan. Ya. Kumargi upami urang aya hirup dina kamunafikan, aya dua perkawis. Anu seperkawis, urang oge upami jujur di payuneun Gusti, moal nampi katengterman, moal nampi kaluginaan. Kumargi panginten aya ka inggis, kumaha upami katanyen, kumaha upami kabukakeun, kumaha upami jalmi sanes terang. Yen urang teh saleres nanti kitu. Tangtos moal aya kaluginaan. Upami jalmi hirupna dina henteu kaluginaan, tangtos anjeuna oge moal tiasa janten berkah. Moal nampi berkah ti Gusti. Anu kadua, dina hiji waktos upami eta kabuka kamunafikanana, tangtos nami Gusti oge ngiring henteu dimulyakeun. Tiasa janten anjeuna oge moal dipercanten deui ku jami anu sanes kumargi geuningan si horeng teh. Kitu cenah. Janten dua perkawis eta anu kedah dijagi. Dah saja bikti kitu urang kedah ngemut oge yen kamunafikan ieu sanes perkawis kahirupan anu leres tiasa janten berkah kumargi ngalangkungan kamunafikan ieu nah tangtos ieu mung samentawis kaayaan anu tiasa panginten anjeunna mindingan nyamunikeun kaawon-kaawonna tangtos dina waktosna dibuka engke anjeunna tiasa janten moal aya nomer canten deui upami teh aya nomer canten deui tiasa janten anjeunna janten ngaraos kasisihkeun tina kahirupan jamaah eta malih mah kumargi kamunafikan dina kitab Roma oge disanggemkeun ieu aya kritik kangge orang-orang Yahudi akapumpur kumargi kalakuan aranjeuna saurna nami Gusti henteu di pika ajrih di antawis jalmi-jalmi luar kasaksian kangge orang luar kumargi orang luar hoyong ninga nah jalmi anu tos percantan ka Gusti Yesus jalmi anu tos dihampura ku Gusti Yesus leres henteu kahirupanana upami urang hoyong ngagabung ka jamaah, upami urang hoyong janten berkah di jamaah, upami urang hoyong
oge katampi ku jamaah, padahal jamaah-jamaah nyaluyukeun hirupna, sadayana jamaah nyaluyukeun hirupna upamina sareng pangersa Gusti hirup dina kasucian. Nah urang upami hoyong katampi, tangtos urang kedah nyaluyukeun oge kahirupan ieu. Ulah hoyong ngiring ngagabung, ngiring supados katingal suci tapi henteu suci dina kahirupan anak. Nah upami kaayaan anak anu sapertos kitu, ieu anu disebatkeun kamunafikan. Upami urang ngaos panganika Gusti, upamina upami ningal dina pasal 23 Injil Matius, Gusti Yesus nyarioskeun ieu jalmi munafik seseueurna eta anu ditegor ku Gusti Yesus Kristus, disanggupkeun jalmi nu munafik, pamimpin-pamimpin agami. Kumargi anjeunna nyarios kitu tapi kalakuanna henteu kitu. Ngaulangkeun kitu tapi kalakuanna henteu kitu. Eta ditegor ku Gusti Yesus Kristus. Sanaos Gusti Yesus oge urang sadayana terang yang Gusti Yesus Kristus kagungan manah ageung. Tiasa ngahampura, ngalarapkeun ka asih, tapi patali sareng kamunafikan hiji perkawis anu teu dipika resep lah gitu. Teu katampi ku Gusti Yesus. Hartosna kumengana bahasa deungeun mah, kamunafikan teh hiji perkawis anu teu ditolelir ku Gusti Yesus Kristus. Contoh ditegor leres-leres bumi tiasa disebatkan mah ieu tegoran anu serius. Kumargi Gusti Yesus henteu tiasa nolelir ka munafikan. Kadah kasucian anu leres-leres ku kaayaan bunga suka sareng tiasa hirup ngamulyakeun Gusti. Kitu. Hatur nuhun. Ayeuna pakantun nyindekeun. Paguneman didadanget ieu. Pamirsa, paguneman didadanget ieu tiasa dicindekeun yen maksad jamaah atanapi gareja diwangun teh supados silih titenan, silih pepeling, silih asih, silih ngiatkeun. Aya dua pilar nu utami supados hirup jamaah teh sehat diantawisna eta. Tanjirkeun kasucian oge larapkeun silih hampura. Tangtos hirup dina kasucian teh sesah namun urang kedah gumantung leres-leres kamantena nyuhunkeun pitulung ti mantena supados hirup urang suci. Oge urang teh kedah ngajenan panghampura Gusti ulah midamel deui hal anu dipika ijid kumantena. Mun sakitu pamirsa kacindekan anu tiasa di candak dina danget ieu atuh aya patarosan kanggo pamirsa anu engke tiasa diwaler ngalangkungan SMS atanapi telepon patarosanana kunaon jalmi hirup dina kamunafikan. Mun sakitu anu tiasa didugikeun pamugi paguneman dina danget ieu tiasa ngajantenkeun berkah kanggo urang sadayana. Mangga tu satu acana urang mungkas acara ieu, mangga urang sami-sami tumungkul ngadeuheus kamantenna. Mangga urang ngadoa. Nun pangeran anu linggi di sawarga dina danget ieu abi ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan ngalangkungan gentra kahuripan ieu abdi dipemutkeun deui supados abdi teh hirup suci supados abdi teh tiasa ngalarapkeun hal panghampura sanes anu hirup nu pinuh kamunafikan namun leres-leres celik putih celak herang abdi gumantung ka anjeun. Nun pangeran auban abdi pasihan kakiatan ka abdi-abdi Dayana supados hirup abdi ajrih sareng pangresa pangeran. Gusti pangeran abdi oge dina danget ieu ngadoakeun kanggo para wargi upami aya nu udur ku Gusti mugia didamangkeun deui oge nuju aya pergumulan-pergumulan mugia ku anjeun dipasihan jalan kaluarna. Hatur nuhun pangeran panada ieu disuhunkeun dina lebet jenengan Gusti Yesus Kristus Gusti abdi sadaya. Hatur nuhun Gusti. Amin. Amin. Matur nuhun Pak Pur. Matur nuhun Pak Pur. Matur nuhun Badeni. Matur nuhun.